wabarakatuh. Kanggo anggota PJ Persistri 16 miwah simpatisanana anu marasih aya di bumina masing-masing sumangga diantos di Masjid Al Islah kanggo pangaosan PC Persistri Bojong Luakaler. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulullahu bil huda wa dinil haq liyudhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah, puji sareng syukur urang sanggakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala anu parantos maparin waktos ka urang sadayana kangge nyumpingan dina ieu pangaosan. Mudah-mudahan langkah ibu-ibu sadayana sing janten amal soleh dipayuneun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Acara anu bade dilaksanakeun dinten ayeuna nya kahiji pembukaan anu parantos ku sim kuring dibuka, kadua pembacaan Al-Qur'an anu bade disanggakeun ku Bu Ai Sunarsi, katilu pembacaan Al-Qur'an, katilu tausiah, kaopat penutup. Kangge nyingkat waktos mangga ayeuna kupingkeun aosan ayat suci Al-Qur'an anu bade dibacakeun ku Bu Rita. Mangga ka anjeunna disanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum inna jaldalatas saati sayun adim. Yauma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha. Wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adaballahi syadid. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla syaitanin marid. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilhu wa yahdihi ila adabis sa'id. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin minal
فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها ماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج Samina wa tanagapurna karobana wa ilaikal masir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakillah khairan kasira kabu anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an. Mudah-mudahan janten rahmat khususna kangge anu ngaoskeunna umumna kangge urang sadayana, amin. Kangge acara anu salajengna nyaeta tausiah anu bade didugikeun kubu Ustazah Sri Astuti, mangga disanggakeun ka anjeunna. Alhamdulillahirrabbilalamin wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Alhamdulillah ibu-ibu rahimakumullah, dina santen ieu dinten Jumat katilu, alhamdulillah urang sadaya tiasa hadir di Masjid Al-Islah ieu dina raraga nyumpingan halakoh anu biasa dilaksanakeun ku jamaah 16 Persis Bojong Kaler. Ku kituna penten simkuring atas nami PC Persis Bojong Kaler ngahaturkeun jazakumullah ron kasiron ka sadaya taskil miwah anggota sareng simpatisanana anu senantiasa sumangat dina ngahadiran kegiatan nu dilaksanakeun ku jamaah di dieu. Mugia sanes kanten kasayan ibu-ibu sadaya diwalas ku Allah Subhanahu wa taala, lajeng mugia urang sumping di masjid ieu janten saksi di yaumil akhir rehna urang sadaya kalebet jalmi-jalmi anu cinta kana ilmu. Pami ningal cuaca Bu di luar hujan Bu nya?
Lajeng di sababaraha wilayah di Bojongakaler banjir Bu, karesan di rorompok simkuring ge kalebet banjir tadi teh di jalan mah gitu. Nah, kumargi tadi aya telepon pengennya ti Kabidgar dakwah rehna di dieu teu acan sumping mubaligotna. Tadi karesan simkuring komunikasi sareng ketua jamaah kumaha bade disumpingan atau napi henteu gitu. Saur ketua jamaah tadi mangga we sumping. Panginten ningal waktos mah Bu tos kedah nama atosan pengennya. Nah, namun kumargi aya pamunut pengennya di jamaah kedah dongkap pengennya mangga sanaos pengenten tos telat alhamdulillah qadarullah biiznillah pengenten simkuring tiasa hadir di masjid ieu. Ibu-ibu rahimakumullah, insyaallah dina danget ieu simkuring hoyong ngaguar ngeunaan keutamaan wanita solehah. Ibu-ibu sadaya anu terutami anu anggota oge panginten nu simpatisan tangtos urang sadaya hoyong hirup teh janten istri solehah penten bunya. Komo dina Ki-Aki Persisri urang sadaya parantos uninga tujuan Jamiah Persisri teh nyaeta kanggo anu uninga Bu. Baik, tujuan Persisri menawi emot keneh. Anu emot tujuan Persisri teh nyaeta kanggo memahami anggotanya itu memahami, mengamalkan dan mendakwahkan ajaran Islam sesuai Quran Sunnah. Janten urang ketika mengikuti satu kegiatan, komo ieu mah lebet janten anggota punya. Nah, ieu teh naon? Persisri teh gitu. Lajeng tujuan Persisri naon? Ulah sagawayah ibu lebet anggota pami teu terang tujuanna. Tapi masya Allahnya anu teu terang tujuanna oge kumargi husnudon Jamiah Persisri insyaallah bakal ngajantenkeun anggotana janten wanita solehah gitu nya moal dol mudil lah punya moal golongan anu menyesatkan gitu. Nah, sanos teu terang tujuanna gitu. Tapi alhamdulillah anu lebet teh ya teras aya gitu nya. Nah, komo pami disarangan ketika orang mengikuti kegiatan teh terang tujuanna eta langkung semangat Bu. Nah, janten ulah hilap punya tujuan Persisri teh nyaeta kanggo anggotana teh memahami, mengamalkan dan mendakwahkan ajaran Islam sesuai dengan Quran Sunnah. Tujuan utamina eta nya memahami, mengamalkan anggotanya untuk paham ya, mengamalkan ajaran Islam sesuai Quran Sunnah. Nah, lajeng dina lambang Persisri bunya, lambang Persisri teh di luhurna naon Bu? Wa tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Dina surat Ali Imran ayat sabaraha Bu? Nah, nya didinya diparentahkeun ku Allah sami sareng lambang Persisnya. Urang teh kedah aya ya di jamaah anu wa tasimu bihablillahi jami'a. Jadi anu berpegang teguh kana tali Allah. Wala tafarraqu sareng urang teu kenging berpecah belah gitu nya. Nah, lajeng di handapna aya lambang Persisri teh nyata naon cobi Ibu? Kuningan teu lambang Persisri? Di handapna pami Persis mah naon Pak? Yadullahi ma'al jamaah banyak di Persisri mah. Pami di Persis, pami di Persis naon Bu? Sanes. Cobi naon? Adunya mataun wa khairu matai adunya almar'atus solihah. Eta lambangna teh di Persis mah dihandapna sebaik-baik wanita perhiasan dunia itu adalah perhiasan. Sebaik-baik perhiasan itu adalah wanita solehah. Eta sesuai sareng hadis riwayat Muslim punya anu unggal matan hadisna lengkapna Bismillahirrahmanirrahim an Abdillah bin Amrin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atus solihah.
Dari Abdillah bin Amr radhiyallahu an, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, dunia itu adalah perhiasan dan sebaik-baik perhiasan adalah wanita solehah. Laras bu, dunia itu perhiasan? Laras bunya. Cobi tinggal jalmi-jalmi anu konglomerat terutami atau rapi nu ngejar-ngejar dunia gitunya. Bumina agreng, wah, teras kendaraana dugi ka saberiji bu, mobil mewah, motor sang sajabina, bahkan pamitiasa mah paminten kapal digaleuh gitunya. Lajeng parabot rumah tanggina cobi bu, tinggalnya anu konglomerat mah paminten eta teh nu alagreng bunya, bahkan di luar negeri gitu. Lajeng istri-istrina bu, emas perhiasana intan permata paminten dugi cereng bunya seueur gitunya. Tah sapos kitu eta teh kejaran teh dunia gitu. Nah mereka berpikir dunia itu perhiasan, padahal numutkeun Islam mah gitunya. Dunia itu memang harus perhiasan, tapi sebaik-baik perhiasan itu adalah bukan rumah yang mewah, bukan kendaraan yang mewah ya dan lain sebagainya, tapi sebaik-baik perhiasan itu adalah wanita solehah. Nah, anu jantan masalah ayeuna wanita solehah teh nu kumaha bu? Uning bu wanita solehah teh nu kumaha? Cobi ibu ngaraos teu jantan wanita solehah? Insya Allah menuju wanita soleh. Ulah terumaos, bukan rumaos. Nah, separah dicatat kan ari Allah mah tergantung daripada prasangka hambanya. Pami hamba nyangki urang teh insya Allah jantan wanita soleha, insya Allah Allah bakal nakdirkeun urang jantan wanita soleha. Tapi pami urang teu ngaraos ya Allah ge moal ngaraos pami kitu mah gitunya. Nah, jantan urang ge insya Allah menuju wanita solehah punya. Nah, dina keterangan sanes bu, hadis riwayat At-Tirmizi diuningakeun anu unggalna an Anasin radhiyallahu anhu qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man rajaqallahu imra'atan solihatan a'anahu ala satri dinihi falyataqillah fi satril baqi, rawahu Muslim. Dari Anas radhiyallahu an telah berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang diberi rezeki wanita solehah oleh Allah, sungguh Allah telah memberi pertolongan kepadanya dengan setengah agamanya, maka hendaklah ia bertakwa kepada Allah untuk setengah sisanya. Nah, berdasarkan hadis ini bahwa wanita solehah itu adalah merupakan rezeki yang tiada terkira yang dimiliki oleh seorang suami kalau dia itu seorang istri, seorang ibu atau bapak orang tua kalau dia itu seorang anak ya, atau napi pami seorang kakak adiknya, pokoknya bagian daripada keluarganya itu adalah setengah daripada kesempurnaan agamanya. Jadi setengah agama nate aya di diri wanita soleha. Setengah naon? Setengah naon sanesna bu? Nu berdasarkan hadis tadi, maka hendaklah ia bertakwa kepada Allah untuk setengah sisanya. Nah, jadi hoyong kesempurnaan seorang wanita di hadapan Allah, nu satengahna solehah, anu setengahna takwa. Maka 100%. Pami setengah teh pami ukuran persenan 100%, setengah teh 50 punya 50%. 50% wanita solehah, 50% takwa gitu. Nah, eta punya. Nah, urang kalbet teh Bu, tos 50% 50%. Insya Allah menuju kadinya ngan duka persentasenya mah terang punya. Ulah abi mah ato 100%. Oh eta mah sombong punya, arogan. Tapi urang menuju ke arah sana. Nah, lajeng ayeuna ciri-ciri wanita solehah teh sapertos kumaha? Numutkeun ibu cobi, wanita solehah teh kumaha? Bu Hajah Hanifah menawi kumaha Bu? Menjaga kehormatannya. Lajeng naon deui? Taat kepada suami, ibu ai melaksanakan Quran sunnah secara umumnya. Nah, Bu, aya keterangan sanes Bu nya. Saresna mah seueur ciri-ciri wanita solehah teh. Dina danget ieu insyaallah sim kuring bade ngaduikeun sabaraha ciri Bu nya. Berdasarkan hadis riwayat Tobroni diuningakeun Bu. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhu qala arbaun man utiyahunna faqad utiya khairud dunya wal akhirah qalban syakiran wa lisana zakiran
wa badanan alal balai sabiron wa zaujatun la tabaghihi huban fi nafsiha wa maliha. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata, ada 4 perkara yang barang siapa telah diberinya berarti ia telah diberi kebaikan dunia akhirat. Jadi ayat 4 hal Bu Rasulullah SAW, barang siapa yang telah diberinya 4 perkara tadi berarti ia telah berada dalam kebaikan dunia akhirat. Hayang tuh Bu? Oh, yang tangtosnya insya Allah da dunia mah pana bunya, hari akhirat mah bako gitu. Tangtos orang hoyong mencari anu bako sanes nu pana. Dunia mah pana Bu, beunghar sakumaha beungharna gitunya. Pamitos kengeng musibah mah misalnya tsunami bunya atau seepannya. Istri pamegat istri sakumaha geulisna, pamegat sakumaha kasepna, pamitos kolotna nya teu kasep teu geulis Bu, walaupun sisa-sisana tetap aya Bu nya. Komo tos kena musibah mah kaduruk misalnya tos awan Bu pengintennya gitu. Nah sapos kitu. Nah, naon Bu anu 4 kebaikan dunia akhirat teh nyaeta anu kahiji hati yang bersyukur. Arbaun utiyahunna faqad utiya khairud dunya wal akhirah qalban syakiron. Hati yang bersyukur. Jadi hati urang teh syukur wae ka Allah Subhanahu wa taala. Bade kitu bade kieu gitunya kapungkur ayeuna gitu san kapayun tacan urang terang kumaha kajantenanana selalu bersyukur. Ketika diberi kebaikan syukur, ketika diberi musibah syukur gitu. Sanes berarti ajarak-ajarakan ketika di musibah tuh oh, alhamdulillah gitu teu kitu nya. Abi diangkeun kan ciri jalmi nu ditingkatkan keimanan nama selalu diuji bunya. Justru pami orang teu diuji tanda tanya orang teh hebat teu keimananana. Pami misalna orang diuji dugi ka nyeri hate teh geuna astagfirullahaladzim wah dugi sering istighfar ka Allah Subhanahu wa taala eta teh berarti kita itu sedang diangkat nilai keimanannya lolos atau pintu lulus atau pintu gitu. Tapi bukan berarti orang kedah menantang ya Allah abi tos kiat iman abi sok mangga nanti uji abi teu kitu. Itu mah nyangakeun ka Allah we pami diuji nya kedah bersabar gitu. Qalban syakiron kan sebatkeun nya dina serat Ibrahim ayat 7 oge anu unggalna kumaha Bu? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Jadi pami syukur maka ditambah ku Allah teh syukurna teh kenikmatanna, tapi pami kufur azab nu bakal sumping gitu. Na'udzubillahi min dalik. Nah eta nya qalban syakiron. Nu kahiji nya lajeng anu kadua walisanan zakiron, lidah yang selalu berzikir. Jadi kumaha wae oge zikir ka Allah. Di pasian panyawat Allahumma robbannas ispi dan sebagainya ngadoa we ka ya Allah, Engkau yang maha menjadikan segala sesuatu, maka sehatkanlah hamba dan sebagainya gitu. Pada mohon ka Allah. Kita mah berkomunikasi terus kepada Allah. Ka jalmi mah Bu aya teu adilna jalmi mah nya. Komo pami aya seorang suami nu ngagaduhan istri langkung ti hiji. Wah, adilna teh abot Bu eta teh maka hebat Bu nya. Pami ada seorang laki-laki memiliki istri daripada satu, masya Allah. Berarti dia itu sudah makana melangkah ke arah sana, berarti dia itu sudah punya ilmu yang hebat, sudah mau melaksanakan keadilan. Tapi pami misalnya tuh sangem hiji we, dah hiji oge masa punya angar-angar keneh gitu, dah istri mah gitu. Tapi pami memang qadarullah memang tos kedah 2 3 atarapi opatnya kedah dijagi eta keadilanana walaupun memang teu tiasa adil tapi kedah diimbangi atuh ieu mah adilna bab naon ieu bab naon pokona masyaallah ibunya subhanallah lah eta mah pami seorang laki-laki yang memiliki istri daripada satu eta teh da naon namina teh terutama istri-istrina gitu nyari pameget namanya panginten bingah we nu aya pami mampu mah nya kitu nya dilayani oleh bidadari dunia opat atarpi 2 3 atarpi opat tapi pami istri-istri nama da eta teh oh duka kumaha teh nama punya jangankan kita wanita biasa gitu istri-istri Rasulullah saja seorang Siti Aisyah juga cemburunya begitu hebat ya kepada siapa cemburunya kepada Siti Khadijah sanaos Siti Khadijah radhiyallahu an tos ngantunkeun tapi ku Rasulullah sering disebat-sebat namina dugi ka cemburu kan Siti Aisyah teh
Padahal terus ngantunkeun komo masih aya gitu. Tah itu buktos yen istri itu adalah pencemburu. Tapi tangtosna upami mah gitunya aya seorang istri tos qadarullah ti Allah kedahna carogena berbagi seorang istri yang lainnya kedah ieu we nya kedah ikhlas we insyaallah da pahalana oge surga bentennya. Sanaos aya istri nu sanes gitunya yang nyebatkeun cenah abi mah hoyong surga teh tina bab sanes da bab ieu mah alim bahkan sampai aya dugi kaki abi ridho cenah di 2-3 sampai 4 tapi langkahi dulu mayatku cenah aya kan supos kitu bunya. Nah jadi salah saeus ayat anu panginten di pika hariwang gitunya ku seorang wanita adalah ketika suaminya menikah lagi. Padahal eta tos qadarullah pami mah kajantenan gitu nya. Siap Bu, pami cara-cara gena nikah deui. Dukanya. Tapi kada siap pami tos qadarullah mah Bu nya. Nah, Bu tadinya qalban syakiran walisanan zakiran janten lisannya itu senantiasa zikir. Bade kumaha oge subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Daripada ngemutan Omikron naon virus nu ayeuna gitu nya bade ngemutan panyawat anu aya we dina diri urang atanapi ngemutan ekonomi anu nuju kieu ka ayana mending mah zikir ya Bu gitu. Tapi tangtosna sanes berarti zikir tanpa usahanya tetap usaha mah jalan gitu. Insyaallah pami urang ikhtiar mah gitu nya da Allah ge bakal ngajalanan. Tapi pami urang teu ikhtiar mah bade kumaha atunya kan manjada wajada anu kayang tangtu pareng gitu nya. Nah, janten lisannya selalu lidahnya selalu berzikir, kemudian wa badanan alal balai dan badannya yang sabar dari cobaan. Pami di pasien panyawat ulah mutruk kubunya Allah tehnya meni dugi ka kumaha ta ulah urang husnudon ka Allah. Pami Allah masihan panyawat teh di balik itu semua pasti aya hikmahna. Aya dina Qur'annya serat naonnya dina Al-Qur'an aya nguningakeun rehna sanes kanten anu diciptakeun ku Allah teh teu aya nu batil. Serat naon Bu? Emut teu? Menawi emut aya dina serat Ali Imran Bu nya. Ali Imran ayat 180 kaditu nu unggalna teh berhubungan sareng ulul albab. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab allazina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hada batilan subhanaka faqina adzabannar. Nah, duki ka tiasa mengucapkan gitu. Ya Allah ya Tuhan kami, apa yang Engkau itu tidak ada yang Engkau ciptakan itu tidak ada yang sia-sia. Rabbana ma khalaqta hada batilan. Tidak ada yang sia-sia. Reungit wae oge aya hikmahna gitu kan. Kange urang anu demam berdarah kan dicocok ke reungitnya. Nah, seolah-olah tidak ada hikmahnya bagi yang kena demam berdarah gitu. Tapi pami perusahaan nyamuk mampu aya hikmahna karena aya nyamuk tiasa aya perusahaan gitu. Pokoknya dibalik segala sesuatu pasti ada hikmahnya. Pami kange nu jalmi nu iman mah. Pami jalmi nu kirang iman mah nya tangtosna negatif wae, negatif thinking wae. Tapi pami jalmi nu iman mah insyaallah positif thinking. Apapun yang terjadi, kebahagiaan, suka atau duka itu ada hikmahnya bagi orang yang beriman. Eta nya buktosna Rabbana ma khalaqta hada batilan. Dugika subhanaka faqina azabannar. Maha suci Engkau ya Allah, maka jauhkanlah kami dari api neraka. Malah teras ngadoa jalmi nu iman mah gitunya, jalmi nu ulul albab mah. Jadi lidahnya selalu berzikir, badannya yang sabar di cobaan, dan yang keempatnya adalah wa jaujatun la tabagihi hubanu fi nafsiha wa maliha, dan istri yang tidak menuntutnya menuntut suaminya berbuat dosa zolim bagi dirinya maupun hartanya. Nah, itu istri solehah teh. Istri solehah itu tidak menuntut kepada suaminya yang dia tidak sanggup. Nah, jadi orang teh pami bade nyungkeun sesuatu apapun itu gitunya ninggal. Cara gerang teh mampu henteu. Pami teu mampu lah nuntut. Pami mampu mah enggak gitu. Apapun itu walaupun cek urang mah nya
eta mah da biasa atuh gitu nya. Eta mah biasa, hal yang lumrah, hal yang umum urang nyungkeun ka seorang suami. Tapi pami suami orang teu mampu, ya jangan dipaksakan. Engkena biasa janten suami kita itu berbuat dosa. Coba ibu emut ku ibunya anu eta tah anu naon namanya teh anu korupsi bu, anu koruptor itu adalah dari desakan anak-anak dan istri-istrinya. Terlalu banyak menuntut bu, sehingga mereka yang soleh saja, apalagi yang salah, mereka pada korupsi. Cobi tinggalku ibunya para pejabat, bahkan katinggalku urang mah eta teh nilaina teh pemahaman agamana mumpuni, tapi kenapa mereka koruptor? Ya korupsi itu tidak lepas dari banyak tuntutan dari istri, dari anak dan istrinya. Nah, coba ibu sering nuntut ke cara gue ibu? Kantos wajar bunya, tapi pami mah kamari nya wios labu kamari mah tah ayeuna bu tinggal cara gerong komo kondisi ayeuna menuju pandemi ibunya wah ya istilahnya pada melantai nuju heureunya seret gitu tah urang kedah ninggal kondisi pami gaduh hoyong tuh ulah panas baranan bu nu sanes ngageuleuh itu urang hoyong nu sanes aya itu hoyong tah ulah dugi ka kitu bu urang mah komo pami tiasa mah bunya pami di pasihan teh konaah urang mah di pasihan pami caku caroga di pasian tapi pami teu di pasian calik we heula ngantosan di pasian kecuali pami urang memang peryogi pisan mah ngasungkeun bahkan ku zaman ayeuna mah bu seorang istri teh saya nama gaduh penghasilan sanaos di bumi ya home industri teh gitu nya janten pami urang ngagaduh penghasilan nyari ramah rada leluasa bade kitu kieu teh gitu nya tapi tangtosna tetap kedah komunikasi sareng caroge ieu abdi gaduh rezeki sakieu kumaha ieu tah gitu nya tetap sanaos urang ngagaduhan penghasilan sendiri tetap kedah komunikasi sareng caroge ulah dugi ka karena urang teh penghasilan agung caroge urang alit ngaraja tapi ngaratu teu tiasa kitu tetap seorang istri itu harus taat kepada suaminya tetap kedah hormat ka suamina gitu nya. Nah eta punya 4 hal yang bisa jadi kebaikan dunia akhirat bagi seseorang jika memiliki 4 hal, yaitu hati yang bersyukur, lidah yang berzikir, badan yang sabar dari cobaan, dan istri yang tidak menuntut suaminya berbuat dosa atau zalim bagi dirinya maupun hartanya. Aya oge punya seorang istri yang keberatan ketika suaminya memberikan hartanya kepada ibunya, kepada keluarganya. Kenapa keberatan? Karena mereka suami kita bisa seperti ini karena jasa ibunya, jasa orang tuanya, dan tidak lepas dari saudaranya. Kalau misalnya mampu, kenapa tidak kita beri keleluasaan suami kita untuk memberi berbagi kepada mereka gitunya. Tuh saya nama pami bade berbagi teh bu lintas bunya pami ibu masihan ka mertua gitunya sanes ka sepuh nah pami caroge masihan ka mertua ka sepuh urang gitu saya nama gitu pami urang masihan ka sepuh urang mah tos biasa bunya da indung bapana gitu tah lajeng caroge urang masihan ka sepuhna tos biasa tapi pami lintas kitu mah insyaallah semakin lebih mempererat silaturahmi di antara mereka gitunya. Bung sayang pengennya anu tos aya mertua-mertuana sepuh nama teu tiasa kumargi tos ngarantunkeun tapi tiasa berbuat kebaikan pami urang melanjutkan perjuangan kebaikannya gitunya insyaallah. Ta eta bu di antawisna nya ciri-ciri wanita solehah teh. Lajeng disebatkeun oge ciri wanita solehah nu sanesna bu nya hadisna ti Abu Umamah radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda hartosna bunya kumargi waktos tidak ada sesuatu yang menguntungkan seorang mukmin setelah takwa kepada Allah yang lebih baik bagi dirinya daripada seorang istri yang solehah. Tubuhnya ini niatkan anu keterangan tadi. Janten tidak ada sesuatu yang menguntungkan seorang mukmin, seorang suami gitunya setelah takwa kepada Allah, tangtos suamina teh bertakwa gitunya, lebih baik baginya daripada seorang istri yang solehah. Yang apabila suaminya menyuruh, nah ieu cirina Bu. Istri solehah teh apabila suaminya menyuruh, ia mematuhinya. Jadi pamimi orang naon wae tangtosna sesuai sareng ketangtosan Allah sang Rasulna. Atiullah wa atiur Rasul wa ulil amri minkum. Janten pami marentahna nu di luar ketentuan Allah sang Rasulna tong diturut, tapi tangtosna tetap dengan cara yang baik untuk menolaknya.
Nah, jantan ketika dia itu menyuruh, maka wanita soleh itu akan mematuhinya. Apabila suaminya memandang, ia menyenangkannya. Nah, jadi pamininggal caroge orang ninggal ke orang teh menyenangkan. Nanti sumringah gitunya, wajahna bercahaya, senyum, jantan ulah beketut hasil. Lajeng penampilan oge sae bunya, ieu mah ulah dugi ka senglek di bumi mah nya. Aneh Bu, istri-istri zaman ayeuna sanes dieu bunya. Ya pers istri mah insyaallah kitu paetan insyaallah nya. Janten ari keluar, Masya Allah Bu, subhanallah gitunya. Ari keluar anggoana, aduh sae bunya dugi ka dipilih yeuh, bade ka ditu bade ka dieu dipilih nu mananya nu pantes gitu. Anggoan kudungna dugi ka nyetel Bu, nyetelan ti kawit nanti sepatu sendal dugi ka kerudung, tas oge dugi ka sawarna Bu, gitunya. Tacan itu tacan parfum nyebunya bade keluar eta. Tapi aya di bumi kumaha Bu? Di bumi mah senglek, daster. Atuh da cenah saur-saur cara urang teh cik atuh cenah umi ulah ngau acuk teh nu eta wae kos teu aya di tos belel jabat soe atuh da ieu mah rawaseun cenah tah. Pami cara urang teu seneng Bu ulah dianggo kok motos belel mah atuh nah teh deui nu sanes kitu. Tah jantan elap surba jalan nipah mah gitu nya. Jadi pakailah ketika suami kita itu bersama kita, pakailah baju yang terbaik. Sarareungit Bu nya, ngagelis Bu, wah di lipstik, di pokoknya di shadow, sajabina pokoknya mah tampil cantik di samping suami kita, ulah tampil cantik di luar gitunya. Ibu-ibu mah teu kitunya insyaallah-nya. Nah, ente insyaallah ibunya jantan pakailah yang terbaik gitu. Komo pami carogena damel di luar kota mahnya ketika lagi bersama itu berikanlah ya yang terbaik segalanya lah gitu bunya. Sanes kan tenang gitu. Ari nu sering sesarangan mah tangtosna panginten da sering bunya. Tapi ketika kita itu mau berpisah dengan suami kita, misalnya bade damel bunya, itu tetap harus berpenampilan yang terbaik, bilih gitunya. Urang teh tepang terakhir sang caroge urang kan terang bunya da yuswa mah terang gitunya. Pami ibu-ibu mau cerita wali kota urang ya nu name kamerengantunkeun Mang Odet, Masya Allah bunya ketika mau berpisah dengan istrinya itu dugi kabar pelukan, dugi saling berpesan dulu. Ari urang gitu tuh Bu. Nah, janten sok peluk caroge urang pami misalnya bade angkat teh bilih eta teh pelukan yang terakhir gitu nya. Pokona berikanlah hal yang terbaik bagi suami kita. Nah, lajeng apabila suaminya memandangnya ia menyenangkannya, dan apabila suami bersumpah ia menunaikannya, dan apabila suami pergi darinya maka ia memelihara diri dari harta suaminya. Jadi pami suami amanat gitunya, ya laksanakanlah amanatna gitu. Ulah dugi ka dihianati gitu. Pokona mah kedah ngajagi sanes kantena anu dikantunkeun ku caroge urang. Nah, eta bunya istri-istri soleh teh sanes kitu Bu cirina teh. Nah, lajeng disebatkeun deui dina keterangan sanes hadis riwayat Tirmizi bunya dari Anas radhiyallahu an berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang diberi rezeki oleh Allah istri yang solehah, sungguh Allah telah menolongnya atas setengah agamanya, maka bertakwalah kepada Allah pada setengah agama yang lain. Eta keterangan nu tadi bunya. Lajeng keterangan nu sanes disebatkeun hadisna riwayat Ad-Dailami. Qala Rasulullah SAW arbaun min sa'adatil mar'ah. Nah, telah bersabda Rasulullah SAW 4 perkara yang merupakan kebahagiaan seseorang. Nah, jadi aya 4 hal mengakibatkan seseorang itu bahagia, bagja gitu bunyi. Nah, naon Bu? Nyata anu kahiji antakuna zaujatuhu sholihatan. 4 perkara yang merupakan kebahagiaan seorang itu adalah yang pertama istri yang solehah tuh eta kebahagiaan seseorang teh antakuna zaujatan solihatan. Lajeng nusalajengna wa auladuhu abroron, dan anak yang berbakti. Kebahagiaan bagi seorang suami itu adalah ketika istrinya solehah nu ciri nu tadi bunya. Lajeng nu kadua ketika anak-anaknya berbakti. Jadi seueur putra atrapi sakedik teu jantan masalah, nu pentingna murang kalihna soleh punya berbakti. Nah, kan undang uninga yen opat aya sabaraha nu ngakibatkeun terputus seluruh amal anak Adam kecuali naon Bu?
sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, dan anak yang soleh, yad'ulahu, anak yang soleh. Cirina soleh teh nyata yang mendoakan kedua orang tuanya. Jantan berbakti di dieu teh nya tangtosna berbakti di dunia oge di akhirat. Ketika masih jumeneng sepuhna ngabaktos kitunya dalam berbagai hal ngabantosan pada melana sareng sajabina lajeng pamitos tu jumeneng atrapi jumeneng oge lisannya senantiasa berdoa, Robbik firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shogiro. Salah satu yang mengakibatkan terhapusnya dosa orang tuanya ketika anak-anaknya mengistighfarkan kesalahan orang tuanya. Nah eta bunya janten kacida bagjana pami ibu-ibu masih gaduhan sepuh, pami teu gaduh sepuh ya kantun ngadoa. Senantiasa ngadoa ka Allah mugia sanes kanten amal-amal saena ditampi, amal-amal anu kirang saena dihapunten ku istighfarna urang. Tah insyaallah urang sumpingna ka bajis ieu oge tiasa ngalir pahalana ka sepuh-sepuh urang entos teh aya bunya insyaallah. Nah, jadi anak yang berbakti lajeng naon deui Bu? 4 hal yang mengakibatkan kebahagiaan bagi seorang itu istri yang solehah, anak yang berbakti, lajeng anu katiluna wahulu tauhu solihin. Naon Bu? Wahulu ta'uhu solihin, nyata teman-teman yang soleh, teman-teman yang baik. Teman-teman yang baik itu nu kumaha cirina? Nyata pami urang berbuat salah ditunjukkeun kalepatana, tangtosna dengan cara yang baik ya. Pami urang berbuat baiknya didukung kasayana, pami urang berbuat salah diingatkan gitu. Jadi anu salah teman anu salah mah pami urang berbuat tidak baik diantepkeun, bayalah antepkeun teh kitu. Pami nu sae mah tangtosna diingatkan. Hiji waktos urang teh barang leueut kitu nya barang tuang ku panangan kenca gitu. Tah mungkin hilap tah ku urang demun naha nuju kunaon ieu panangan katuhuna demut mohon hilap. Nah kan gitu. Jadi senantiasa diingatkan ketika berbuat kurang baik itu senantiasa diingatkan oleh teman-teman yang soleh. Tapi teman-teman yang salah mah diantepkeun hiji kempelan gibah diantepkeun ku saralah mah. Tapi ku jalmi nu soleh mah gitu nya tangtosna diingatkan ieu teh awon gitu. Pami mah bade nyarioskeun gitu nya tangtosna sanes tangtosna teh nuju ngabahas kaonan hiji jalmi gitu nya cari solusinya kumaha carana sapodos ieu teh teu awon gitu tah. Jadi sanes beuki diagungkeun nya gibahna beuki dieukeun sanes kitu jalmi anu leres mah teman yang soleh mah gitu nya. Nah lajeng nu kaopat hal nu mengakibatkeun kebahagiaan bagi seseorang itu adalah nu tadi mah istri yang solehah nya, nu kadua anak-anak yang berbakti, anu katilu naon Bu? Teman-teman yang soleh, anu kaopat Bu naon? Nyaeta nu kaopat mah wa an yakuna rizquhu fi baladi, nyaeta mempunyai kasab usaha di negerinya sendiri, di daerah sendiri, pami di wilayah urang mah henteu di luar kota gitu. Komo di luar negeri mah gitu nya. Damalna di daerah yang bersama dengan kita. Jadi senantiasa bersama dengan kita itu adalah merupakan kebahagiaan bagi seseorang. Pami ibu-ibu carogena damalna di wilayah di dieu gitu nya, itu merupakan satu kebahagiaan yang tiada tertara numutkeun hadis ieu. Nah, tapi pami di luar kota kumaha? Kebahagiaan oge? Ya kebahagiaan oge bunya kada dinikmati berarti qadarullah panginten caroge urang damelna di luar kota komo anu di luar negeri nyaeta qadarullah seperti itu. Tapi kacida bagjana pikeun jalmi anu kasabna berada di lingkungan keluarganya. Nah eta wajib disyukuri Bu 4 hal eta teh gitunya. Tah eta panginten ibu-ibu rahimakumullah sabaraha ciri ngeunaan wanita-wanita solehah. Mudah-mudahan pangintennya urang kalebet bagian tina istri-istri anu solehah. Aya keterangan terakhir Bu pangintennya disebutkan di dieu hadis riwayat Tirmizi. Unggal hadisna kieu Bu. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma imraati matat wa jaujuha anha rodin dakholatil jannah. Pernah nguping Bu hadis eta? Neme paintennya ngupingna atanapi atos. Dari Ummu Salamah radhiyallahu an berkata, Rasulullah SAW bersabda. Nah, disebutkan di dia
ayyumam ro'atim matat ayyumam ro'ati matat, wanita yang mana saja zaujuha an harodin, yang ketika ia meninggal dunia suaminya dalam keadaan meridhoinya, dakholatil jannah, maka niscaya ia akan masuk surga. Jadi istri sahawae, istri mana wae itunya, ketika ia meninggal dunia dan kondisi suaminya meridhoinya, jantan ridho si carogena teh ka urang gitunya, ka istri-istrina ketika dia meninggal, maka janji Allah Subhanahu wa taala dakholatil jannah, maka dia itu pasti akan masuk surga. Berarti pamik itu suami kita itu adalah surga kita, ya. Jadi pami urang hoyong lebat surga, minta ridholah kepada suami kita. Pami disebutkan dalam keterangan sanes bunya, suami itu adalah surgamu dan nerakamu. Jadi pami urang diridhoi aktivitas urang ti adui kajet ku suami urang, ku cara ge urang, berarti surga pahalana. Tapi pami aktivitas urang teu diridhoi ku suami berarti neraka. Nah, kumargi itu maka sanes kanten aktivitas urang nyungkeun ridho ti cara ge urang, apapun bade ka pasar nyungkeun widi ka cara ge urang, bade ngaos nyungkeun widi, bade ngantor ka persisi nyungkeun widi, ayeuna bade aya diklatnya pendidikan dan pelatihan kepemimpinan nyungkeun widi, pami di widian miring, pami teu di widian entong, tapi tangtosna pami caroge anu soleh, ketika istri-istrinya itu berilmu dia akan mendukung. Pami nu soleh, tapi pami misalnya aya efek anu sanes kumargi istrina teh nuju kirang sehat, janten misalnya teu acan di widian teu janten masalah. Da urang mah nya sadayana gitunya anu aktivis di persistri, yang utama itu adalah rumah. Rumah itu adalah nomor 1, persistri nomor sekian. Ibu, janten seorang ibu, janten seorang istri di rumah tangga urang teu aya wakilna, Bu. Nya cara ge urang di depan cara ge urang, di depan rumah tangga urang, seorang istri tidak ada wakilnya. Seorang ibu tidak ada wakilnya, tiasa diwakilkan sama sanes, paling nitip manya, nitip cara ge urang ke istri batur henteu kan. Pami putra mah penternya kadang nitip ka uana ka eyangna gitu nya. Nah, jadi ari di jamiah mau di persisi aya wakilna, simkuring ayeuna gitu nya. Pami hiji waktos teu aya pamengan, tiasa aya wakil ketua, aya sekretaris gitu. Sami ibu oge di jamaah atau napi di ranting, pami aya pamengan tiasa diwakilan kuno sanes, tapi pami sosok seorang ibu, sosok seorang istri tidak ada wakilnya. Janten tangtos kita harus lebih mengutamakan rumahnya. Baiti jannati, jadikanlah rumah itu sebagai surganya dunia wal akhirat insyaallah. Jadi simkuring umajak peternya ka ibu-ibu sadaya sanes kanten aktivitas teh kedah aya ridho caroge, insyaallah pami sanes kanten aktivitas urang diridhoi ku cara ge urang, maka surga anu bakal ke katampi urang sadaya. Tapi pami teh ridho Allah ridho caroge itu maka nya neraka gitu kan. Ridho seorang istri mah aya di suami, ridho seorang anak ada di orang tuanya. Nah eta pinten punya nu tiasa didugikeun ku simkuring sanaos panginten teu ngentep seureuh, mudah-mudahan aya manfaatna. Saresna mah seueur Bu ciri-ciri wanita salehah teh mung kumargi terbatas ku waktos, panginten mung sakitu anu tiasa didugikeun. Mugia tiasa janten motivasi kangge urang sadaya, janten sosok seorang wanita yang solehah di rumah tangga urang sadaya. Robbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakillah khairan katsira ka Bu Ustazah anu parantos masihan elmuna kangge urang sadayana anu sakitu mundalna diguar
nyandak tina Al-Quran sareng al-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang tiasa ngalaksanakeun anu saena nebihan anu awona oge sing janten ilmu anu manfaat. Amin. Ibu-ibu anu sami hadir rupina pangaosan rengse mangga urang sami-sami ngadua kaparatul majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.